Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh hadan nasa ila siratil mustaqim. Amma ba'du. Sepuh-sepuh anu sami rawuh, kadang wargi anu sami-sami hadir. Alhamdulillah berkat qudrah iradah tur inayah Allah Subhanahu wa taala urang masih kene dipaparin kesempatan kanggo tolak ilmu dina raraga ngajaga miara tur ngiatkeun keyakinan oge keimanan anu ku urang parantos ditancepkeun dina manah urang masing-masing. Kalawan ageun harapan mudah-mudahan urang sadaya salamina dipaparin panantayungan ku Allah Subhanahu wa taala dina mayunan mangpirang-pirang masalah nu patali sareng urusan hirup tur kahirupan. Allah Subhanahu wa taala ngadawu dina Al-Qur'an, inna iddatasy syuhur indallah isna asyara syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard. Saestuna hitungan bulan dina sataun teh ku Allah parantos ditetepkeun aya 12 bulan dikawin diciptakeunana langit sareng bumi. Tebih ti saga acan Kangjeng Rasul diutus, tebih ti saga acan Kangjeng Rasul dilahirkeun yen sataun teh aya 12 sasi. Yauma khalaqas samawati wal ard. Sejak diciptakan langit dan bumi, 1 tahun itu sudah 12 bulan. Ti diciptakeun bumi kakiwari teu aya anu terang. Tos sabaraha abad, parantos sabaraha ribu tahun, teu acan aya nu maparing ilmu anu pasti. Ngan anu jelas mah ti Kangjeng Nabi hijrah teh dugi ka ayeuna 1444. Upami urang bade ngagambarkeun bade ngabayangkeun 1440 tahun anu silam bangsa Arab anu disepuh di sesepuhan ku Kangjeng Rasul mayunan situasi anu luar biasa. Dugikeun ka anjeunna dina yuswa 53 tahun teh ngantunkeun lemah cai Mekah lajeng anjeunna hijrah ka Madinah. Ti Kangjeng Rasul hijrah 1444. Upami ti Kangjeng Rasul lahir tamihan we 53. 1444 ditambah 53 berarti 1487. 1487 tahun. Ti Kangjeng Nabi lahir mah ti Kangjeng Nabi diutus. Ti Kangjeng Nabi diutus upami hijrah 1444 ti Kangjeng Nabi diutus mah tamih 13 tahun. Pan Kangjeng Nabi diutus teh yuswa
40 tami 13 53 janten 1444 Hijriah ditami 13 jadi 1453 Hijriah 57 nya 1457 ti Kanjeng Nabi diutus 1487 ti Kanjeng Nabi hijrah ti Kanjeng Nabi lahir 1444 ti Kanjeng Nabi hijrah upami ti Kanjeng Nabi nganturkeun sabaraha 1444 we ditami 10 ditami dikirangannya kirangan 10 janten 1434 tahun nya di jumlah jamreh 15 abad beatos 15 abad teh 1500 tahun 1500 tahun Kanjeng Nabi teu apal ka urang tapi urang apal ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teu terang ka urang tapi urang terang ka Kanjeng Nabi berusaha untuk mengetahui saha ari Kanjeng Nabi teh berupaya untuk mengenal siapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pandungikeun ka ayeuna urang teu wani maksiat. Usaha sangkan urang taat. Bakat tibu urang terang saha Kanjeng Nabi. Abu Lahab uninya di luhur rambutna dugikeun ka dampal sampean ge teranu. Tapi teu kalebet umatna. Najan urang teu kantos tepat sareng Kanjeng Nabi tapi kita berupaya untuk menjadi umatnya. Nu matak entong kaduhu. Duh, lamun seuk abdi harita di zaman Kanjeng Nabi lahir, meureun abdi teh jadi numpang heulana. Ih, buat teh urang jadi Abu Lahab na. Entong sok kaduhu. Takumaha begitu, upami ngemut tidinya tak ayeuna ka urang. Persatuan Islam di Indonesia ayeuna teh parantos bade sahabat. Persis teh bade sahabat gitu. 2022 Persis lahir 1823 Masehi. Ayeuna 2022 panginten saabana teh katul satahun nya. 2023 neme persis saabad. Payur keneh Jamiah persis ti Imam Indonesia. Indonesia sabaraha tahun? 77 Indonesia TK 77 Persis 88 terus bade sahabat September 2023 teh sahabat Persis komunis mau 75 tahun bukan Persis sahabat tebuan angin upami ku Allah dibubarkeun. Masumi bubar. Sas bubar dibubarkeun. Kade ulah bubar dibubarkeun. Masumi dibubarkeun. Parmusi dibubarkeun. Persis dugi ka ayeuna bade sahabat aya keneh. Urang ayeuna sok sanaos sepuh-sepuh tos teu aya. Tadi di jalan teh sok emut ka Allahu yarham Pak Haji. Ini bisa Haji Mamat, masyaallah. Haji Mamat nuju jumeneng kene. Janten
sahabat urang masih kene aya. Kapungkur mah sanes cabang Cipedes gitu. Malah bisa jadi mung sarwana urang. Wakaf mung sabaraha masjid. Tikawit masjid anu alit jadi ageung. Aya sekolah, aya TK, aya itu, aya ieu. Ieu teh panginten bagian tina jihad jamiyah. Upami urang ngawakafkeun sajengkal atau lebih sadeupa, ngawakafkeun sadeupa, diwakafkeun ka yayasan tiasa diical. Upami yayasan obat gunantu ketua yayasan we eta nah bade dibubarkeun atawa dimual. Tapi upami urang ngawakafkeun hiji lahan atau nabi sebidang tanah moal tiasa diical ku pimpinan pusat lantaran dikuasai ucapan moal tiasa diical surat-surat aya di pimpinan pusat. Satungtung nadirna jamiyah dumikeun ka iraha wae oge bakal kajaga kabiara wakaf urang. Teu aya si A, aya si B, aya si C. Antos ieu teh bakal langkung langgeng kasinambunganana. Nganaman masjid teh awis miliaran tapi nama murgenana langkung amis. Nama murgenana langkung abot. Sementara nutos ngarantunkeun eta teh kapan ngantunkeun sajumlah titinggal anu wajib ku urang dimakmurkeun. Kumaha itu aya hiji keluarga kagungan pasantren. Parantos aya anu sumping di salah sawios urang Arab hoyong ngadamel masjid. Margi di dinya teh pasantrenna seueur santrina. Tapi keluarga teu ngawidian. Justru masjid mah entong kudu sejen, urang kukula warga we. Nah, ari urang rek nonton nu asup sawarga. Ari urang cenah rek nempo anu ngawangun imah di sawarga. Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah. Urang teh berencananya nempo we jeung lalajo orang Arab keur ngawangun imah di surga. Geus ieu mah entong kudu sejen mending ku urang. Ari urang pan sok atoh lamun aya nu nyumbang teh. Justru urang teh kuduna mah ngarasa sedih lamun aya nu nyumbang teh. Nah ari abdi Gusti ngadon bati lalajau. Kuduna mah urang anu eta teh sadayana barungah lantaran dibantuan. Hakikat nama ieu teh sanya nama ngalemahkeun urang. Padahal dalam seug ku urang diprogramkeun mah geuningan pararuktos. Asal urangna sadayana kompak kitu tah. Harita teh dina tahun 1823 teh umat Islam teh sadayana dina kaayaan cumun kemandegan berpikir nya we sepuh-sepuh urang di Bandung mung 20 jamnya ingin mengetahui bagaimana sebetulnya hakikat Islam itu. Sebab waktu itu dengan
bercokolnya penjajah Belanda yang seringkali memberikan slogan-slogan untuk memadamkan cahaya Islam, maka orang tua kita berkumpul ingin agar bagaimana umat Islam itu mengalami perubahan berpikir, perubahan dalam pemikiran. Pan haritama bagaimana supaya Belanda itu tetap bercokol di Indonesia? Ngabelaan ngintunkeun jalmi anu guguru khusus ka Mekah ke mulihna sina disimpen di Indonesia kanggo ngamumule ngemplek-ngemplek umat Islam. Tah harita teh sepuh-sepuh urang ngariung nya weh dugikeun ka ngawujud salah sawios jamiyah anu disebat Jamiyah Persatuan Islam. Satu acan Jamiyah Persis teh aya di paling ditutu di Jakarta. Jamiyatul Khairiyah tahun 1805. Aya oge Al Irsyad di Jakarta 1815. Aya oge di Jogja 1812 Muhammadiyah. Di Bandung Persatuan Islam 1820 ilu. Engke 1820 genep neme di Jawa Timur saha NU. Muhammadiyah teh eta teh lanceuk panginten. NU mah adi gitu. Jadi Muhammadiyah heula teras Persis teras NU. Jadi Muhammadiyah persis NU teh kitu. Ya. Muhammadiyah persis NU teh. Jadi Muhammadiyah teh lanceuk urang teras Persis teras we NU kitu teh. Ieu teh anu tilu ieu teh Indonesia mah teu acan aya. Teu acan bujeng-bujeng. Lagu Indonesia Raya bujeng-bujeng. Janten lambang Persis mah tos aya satu acan Indonesia aya. Kade ieu teh ieu. Lambang ieu teh satu acan Garuda teh ieu. Murukan kumaha? Mun imah upah ninggal sejarah kan gitu. Sejarah teh gitu. Kapungkur dina mangsa penjajahan Belanda, sepuh urang teh nyebarkeun Quran Sunnah. Nuju usum ngungsi teh di Bandung ka Gunung Cumpuk, nah da jadi cabang. Jadi cabang di Gunung Cumpuk di dinya tadi. Di paling itu barunya di ditu tuh. Janten cabang sakitu teh nuju zaman penjajahan. Ngungsi ka Mameutingan jadi cabang ayeuna teh. Ngungsi ka mana wae jadi cabang. Sumping Jepang teh kamusyrikanna teh luar biasa. Nah, kapan itu teh aya agama Shinto teh nyembah ka panon poe. Sedangkan sepuh-sepuh urang gaduh perubahan pemikiran. Latas judulis syamsi walalil qamari wasjudu lillahi alladzi khalaqahun. Omat aranjeun ulah rek sujud ka panon poe. Ulah rek sujud ka bulan, tapi kudu sujud ka zat anu nyiptakeun boh panon poe atanapi bulan. Da pengkuh atuh. Zaman penjajahan Belanda nyebarkeun Quran Sunnah jadi cabang usum. Zaman Jepang nyebarkeun Quran Sunnah. Zaman kemerdekaan ngiring da puguh usir penjajah. Pan penjajah teh sanes ahli Quran Sunnah teh pan. Malah beda benten keyakinan sareng urang. Eta teh dina perang dunia kedua. Ayeuna saurna
bade mayunan perang dunia katilu, ditandai dengan invasinya Rusia ke Ukraina. Bade Rusia ke Ukraina, bade Amerika ke Cina, bade nu mana we oge ai bidang jamnya mah nyebarkeun cabang we, kada mah cabang siga sepuh urang nya. Siga di Cipedes we di dieu bade Ukraina, bade Rusia. Tempo baksos mah meser mobil we urang. Kitu naon atuh da? Da moal disuhunkeun pertanggungjawaban naon pan urang? Taku margi kitu sangkan ibadah urang dina pertanggungjawaban da ite saur Umar teh umur Umar teh ponok kunaon sepuh urang make jeung munculkeun hiji kredo atanapi hiji moto suratun musawwaratun anil Islam wa hikmatuhul asma. Urang teh dina hirup berjamiah teh hoyong ngawujudkeun miniatur Islam, suratun musawwaratun anil Islam. Nalika Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hijrah ti kota Mekkah ka kota Madinah damung 3 agendana teh. Kanjeng Nabi mah sudah 23 tahun beres Quran tamat. Urang pan ayeuna di merdeka teh pan 77 tahun parantos beli ka mana ieu teh. Kalau ka alip-alipan deui cenah. Nah, ternyata di nalika Kanjeng Rasul hijrah di kota Mekkah ke kota Madinah saur Dr. Wahbah Az-Zuhaili dina salah saeus kitabna nu jenengan fiqhus sirah aya 3 agenda. Kahiji agenda teh muatan hubungan sahabat sareng Allah nyaeta ngawangun masjid. Nomor kadua muatan hubungan di antara kaum muslimin ku ngayakeun muakhad. Nomor katilu muatan dina ngawangun Madinah. Ngawangun Madinah jadi tatanan masyarakat baru, masyarakat Islam di kota Madinah. Mung 3 itu beres Kanjeng Rasul teh. Ari hijrah Kanjeng Nabi saksina sasi Muharram kade. Hijrah Kanjeng Nabi mah dina sasi Rabiul Awal. Dumawi Rabiul Awal teh sanes bulan mulud wungkul. Tapi bulan hijrah Kanjeng Nabi sumping ka Kuba teh numutkeun salah sawios ahli tarima kaping 12. Sumping ka Madinah teh kaping 16. Sasi Rabiul Awal. Teu percanten etang we ku nyalira. Tah Kanjeng Nabi SAW hijrah teh dina sasi Rabiul Awal. Janten sasi Rabiul Awal teh aya 3 peristiwaan penting. Kahiji kelahiran, kedua hijrah, katilu kematian, wafat Nabi. Janten sanes wae bulan mulud, tapi bulan mutawafa, bulan diwafatkeun, oge bulan hijrah. Ari di urang keukeuh we hijrah teh Muharram di Muharram deui. Peda di ditu aya tahun baruan, geura ku diurang teu kitu ieu teh. Peda di ditu aya kenaikan Isa Al-Masih, geura ku diurang teu aya Rajaban. Padahal dina Rabiul Awal teh aya 3 peristiwa penting pungkul itu. Ari hijrah teh murukan kumaha? Ari tahun ieu urang ayeuna nu ayeuna jumeneng di alam dunya ieu teh aya kewajiban hijrah. Abdi teh kumargi ti panyusuhan bade hijrah ka Tasik. Abdi mada urang Ciawi bade hijrah we ka Mitra Batik. Aya kewajiban hijrah siga Kanjeng Nabi hijrah ti Mekkah ka Madinah. Atuh ti Mitra Batik urang kadinya we ka Singapura can hijrah. Nah eta teh kalebet hijrah.
Ari secara bahasa mah tangtos we hijrah eta teh. Ari hijrah teh berpindah, berpisah. Mufaroqah, hijrah. Tapi la hijrata ba'dal fathi. Sabada putuh Mekah teu aya hijrah. Ayeuna tah di Mekah teras jadi orang Mekah. Teu aya magajeng hayu urang hijrah di Mekah teh ka Madinah. Atuh ti Madinah hijrah ka Mekah. Urang Mekah atuh hijrah ka Habasyah. Pangawitan hijrah teh ka Habasyah. Utsman bin Affan sareng Qur'an. Teras atuh nu kadua oge hijrahna ka Habasyah. Ethiopia. Neme anu katilu mah Kangjeng Nabi ge ngiring hijrah. Angkat hijrah. Hijrah teh kade. Eta teh sanes kenging hoyong. Bukan karena mereka itu hilang keberanian. Dan juga bukan karena sudah tidak tahan intimidasi, sanes kade. Justru hijrah itu adalah taat kepada perintah Allah. Da seueur atuh anu alim hijrah. Nah, kahiji urang ku harta, kadua tibelat ku keluarga, katilu imah parantos weuteuh, parantos sesen. Seueur anu alim. Ayo cenah urang hijrah di dieu we. Tunggu ieu cenah ieu. Dibuateun. Murukan kumaha teh. Hijrah itu, mereka itu bukan hilang keberanian. Justru orang hijrah itu semuanya itu berlandaskan ketaatan. Umat Islam dina waktu harita ternyata jumlahnya itu secara kuantitas itu minim. Jajaten sareng wawanen kagungan pesawat tempur naon teu kagungan. Secara kuantitas jumlahnya minim, jajaten sareng wawanen sanes teu kagungan senjata anu mutakhir teu. Tapi mereka memiliki ruh jihad yang kuat sehingga mereka menang. Tah ayeuna urang mun hoyong jadi kaum muslimin anu kuat serta anu menang, justru harus memperkuat ruh jihad. Memiliki ruh jihad yang kuat yang muncul dari keimanan, itulah yang akan memenangkan perjuangan. Eta ari Kanjeng Nabi kawanana. Kanjeng Nabi kawanana. Nabi Musa mayunan Firaun ke patwe teu nyanak senjata. Ngan ku Allah dipaparing wahyu. La takhofa innani ma'akuma asma'u wa ara. Tong himir, tong khawatir. Kalian berdua jangan merasa takut. Sesungguhnya aku bersama kalian berdua. Asma'u wa ara. Aku dengar dan aku melihat. Numatak teumbut kalinduan tegedak keanginan. Mayunan naon. Inna ma'iya Rabbi, sesungguhnya bersamaku Tuhanku. Sareng saha ka dieu teh cenah sareng Allah we teh. Itu yang akan menguatkan ruh jihad yang akan menguatkan. Oleh karena itu sok sanaos jumlah seueur jajaten wawanen luar biasa, tapi kalau ruh jihad tidak ada, hancur. Harta dipasrahkeun ka nu bodong, pan hancur hartana. Harta dipasrahkeun ka jalmi anu teu taat ka Allah, tukang maksiat, pan jadi ngaratakeun jalan pikeun kamungkaran. Nya kitu deui karajaan, kakakuasaan dipasrahkeun ka anu teu taat, ka nu maksiat.
kekuasaannya justru dipakai untuk berbuat sewenang-wenang dan kezaliman. Ari kakawasan dipasrahkeun ka anu bodoh mapan jadi bodoh jeung rakyat-rakyatna gitu kan. Padahal ari bodoh banyak teu dipimpin ge da eukeun. Teu kudu dipimpin atuh ai bodoh mah ibu. Teu kudu dipimpin. Bodoh mah nya ayeuna aya jalmi gerak ngangkat menteri pendidikan tapi pikeun ngabodohkeun tukang naon. Justru ngangkat menteri pendidikan teh sangkan palalinter. Pan bodoh mah eukeur urang teh. Di menterian teh sugan pinter. Dari ieu deui di menterian teh ngadon dibodohkeun. Saha atuh itu nu kabobodoh teh. Tah itu. Oleh karena itu ruh jihad yang kuat itu Jamiah Persatuan Islam, alhamdulillah, karena sejak berdirinya itu fokus terhadap pendidikan dan dakwah. Di zaman Bapak Muhammad Nasir itu muncul ada kursus pendidikan dan pelatihan akidah untuk orang-orang dewasa. Tahun ya sekitar 20 genepan. Tahun 30 genep 10 tahun setelah berdirinya Persatuan Islam, lahirlah pesantren nomor 1 di Pajagala. Tah di pesantren nomor hiji teh ayeuna parantos pesantren nomor 500 sabaraha mah. Sugan teh tilu hiji teh jadi satengah. Tina setengah jadi saparapat. Di saparapat teh geus we. Tapi kalau kau jadi 500 simkuring nampi amanat di ketua umum salami tak can satahun gitu janten bidang jamiah. Ternyata anggota anu engal ayeuna teh dugikeun ka dinten ieu kirang langkung 3.500 anu daftar anggota teh. Laporan ke Ustaz Aceh, Ustaz, ternyata umat masih memerlukan jamiah ini. Abdi yakin ieu teh sanes hoyong nuturkeun abdi, sanes hoyong nuturkeun saha-saha, tapi ieu jamiah teh masih dipercaya bisa dituturkeun lantaran hirup teu puguh tuturkeun moal aya di dinya urang. Abdi yakin Ustaz itu masih dipercaya untuk sebagai orang yang bisa dituturkeun kitu panginten kitu cabang aya namihan salami genep 7 sasih teh aya 8 kitu 7. Kabupaten Tasik masihan 2 cabang. 3 kitu. Nu engal teh di naon teh namina teh Singaparna engal pisan eta mah. Haneut keneh eta mah. Naon rasa teu acan teh Puspahian sareng Singaparna. Kabupaten Bandung 2, Kabupaten Bandung Barat 2, teras Kabupaten Garut 1, Kabupaten Bandung teh 3 paminten. Janten namihan PD aya 2 di Oku sareng di Bengkulu muko-muko. PW bade 2 nyaeta di Pontianak, Kalimantan Barat sareng di Jambi. Janten kirang langkung panginten upami sabat dan muktamar insyaallah pimpinan wilayah di masing-masing wilayah Persatuan Islam nu aya di Indonesia ieu teh
bakal tindakannya. Ieu teh amanat sepuh urang. Saha pun ari panasir teh saha pan sepuh urang. Panasir sepuh urang. Saur ahli sejarah mah Indonesia teh lahir teh 2 kali. Kahiji nalika 17 Agustus kelahiran bangsa urang teh. Itu 17 Agustus. Nu kadua mah kelahiran tahun 50. Pan sabda acan 50 teh Indonesia teh RIS teh Republik Indonesia Serikat. Tak nu ngalahirkeun NKRI teh tetela sepuh urang geuningan. Ieu teh salaresna mah urang teh isin komo kitu mah urang make jeung naon kitu ya merasa membanggakan diri, apalagi unjuk gigi, menepuk dada, teu pisan-pisan. Ngan ari aya anu bade nutupan sarta anu bade mupus sejarah mah keheula atuh. Mun aya anu bade mupus sejarah tangtosna ge urang teh teu tiasa cali. Tidak bisa kita diam bagi orang yang mau menutup sejarah masa lalu. Ustadz Amin Jamaluddin Allahu yarham parantos ngadugikeun dina salah sawios makalah. Ana teh Ustadz Uus tahun 80-an itu menjadi pembantu Pak Nasir dalam bidang harokah hadama. Tahun 80 itu pernah silaturahmi ke Ramat Raya, kantornya Pak Nasir. Da sim kuring tepang ari sareng Pak Nasir. Sim kuring nuju Pamuda Persis tahun 80, tepang sareng Pak Nasir tos siswa 80-an. Suanterna teh ngoncrang sok sanaos parantos sepuh. Biasa umpami ba'da Jumat ba'da lohor teh sok aya kultur. Tamu-tamu di luar negeri di mana-mana dihana ngarantosan Pak Nasir. Pak Nasir sabada rek salat teh teu wakamuli ngupingkeun we padahal anu ceramah teh duka mahasiswa, duka dosen. Kitu nyari ahli ilmu. Tah anjeunna Pak Ustadz Amin Jamaluddin Allahu yarham anjeunna nguningakeun. Pak Nasir itu cerita sama saya dengan Pak Haji Sukayat. Pak Haji Sukayat itu bendahara Persatuan Islam DKI Raya. Jakarta Raya harita. Nya anjeunna nguningakeun. Ustadz Amin, dulu saya tahun 50 itu kedatangan Bung Karno. Dan Bung Karno itu menyatakan, Nasir, saya serahkan Indonesia itu kepadamu. Kenapa? Karena Indonesia sekarang sudah tidak ada lagi, melainkan menjadi negara-negara bagian. Cobi eta gerak masrahkeun Indonesia ka Pak Nasir. Ayeuna mah pan masrahkeun PLT bupati wae parebut. Ieu mah Indonesia. Pak Nasir bingung. Teu aya hiji oge anu tiasa ditepangan jiwati guruna Pak Nasir. Hasan. Akhirnya Pak Nasir berangkat ke rumah Hasan. Tuan, dah hari pertama Tuan Pan, Tuan Hasan, Tuan Abdurrahman. Tuan, saya kedatangan Pak Bung Karno. Dia menyampaikan, Nasir, saya serahkan Indonesia kepadamu. Karena Indonesia sudah tidak ada lagi, melainkan menjadi negara-negara bagian. Kata Pak Nasir, barangkali Tuan punya pandangan. Kumaha wala Hasan? Hasan teh buru-buru Nasir cokot kasempetan Persis. Begitu tak Hasan teh.
buru-buru itu persis itu. Tidak begitu. Lamun simkuring cokot buru-buru beli batur gitu teteh. Lamun simkuring mah teteh atuh. Da simkuring sana ahasan pan. Buru-buru nasi batur mah hayang. Didinya mah di pasrahan. Tapi ahasan itu luar biasa. Makanya nanti akan ada seorang dokter yang ingin membedah berapa pemikiran ahasan yang diberikan, dikontribusikan terhadap bangsa ini, terhadap para tokoh-tokoh bangsa, sehingga layak ahasan itu dijadikan sebagai guru bangsa, guru para tokoh. Ahasan teh ngadon-ngadongin. Nasir, dulu itu Ka'bah pernah kebanjiran. Hajar Aswad itu keluar dari porosnya. Dan hampir semua ketua-ketua kabilah merasa mereka itu memiliki kewenangan untuk meletakkan Hajar Aswad pada porosnya lagi. Upah boro-boro atau cenah. Hampir-hampir terjadi perang saudara. Karena mereka semuanya merasa berhak. Tapi ternyata beruntunglah Paman Khalid bin Walid itu mengumpulkan para ketua kabilah. Lalu diadakanlah musyawarah siapa sebetulnya yang berhak meletakkan Hajar Aswad pada porosnya lagi. Maka muncullah kriteria siapapun ketua kabilah yang melintasi atau yang masuk ke Masjidil Haram lebih awal, yang pertama kali masuk ke Masjidil Haram, itulah yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Dan ternyata yang pertama kali masuk ke Masjidil Haram itu adalah Muhammad bin Abdullah, karena waktu itu belum diangkat sebagai Nabi dan Rasul. Ta'acan harita. Semua sepakat. Akhirnya Muhammad bin Abdullah. Tapi Kanjeng Nabi tidak mentang-mentang itu mendapatkan legitimasi secara full. Melainkan diambillah sehelai kain. Lalu setiap ujung-ujung itu dipegang oleh ketua-ketua kabilah. Lalu Hajar Aswad dipegang oleh Nabi di tengah-tengah. Dijungjungkeun ku sadayana. Berarti Nabi SAW sejak beliau sebelum diangkat sebagai Nabi dan Rasul itu bukanlah penyekat, tapi perekat persatuan dan kesatuan bangsa Quraisy. Dan setelah itu kemudian Pak Nasir pulang. Pak Nasir itu karena cerdas langsung minta izin kepada Bung Karno. Bung, izinkan aku roadshow ke seluruh pimpinan-pimpinan, ke seluruh kepala-kepala negara bagian, agar mereka melebur diri ke dalam negara kesatuan Republik Indonesia. Tidak ada satu tetes darah pun yang menetes. Setelah roadshow, mereka sepakat. Dilaporkeun deui ka Bung Karno. Mereka telah sepakat. Kata Bung Karno, bawa ke konstituante, sampaikan di sana. Dan ternyata semua anggota konstituante menyetujui apa yang dikemukakan oleh Pak Nasir dan diketuk palu NKRI harga mati. Tuh rugi kaya kan? Jadi kalau di NKRI aya hiji wilayah anu teu aya persis pengen tetegeun PR ka urang. Pan urang teh itu kader Bapak Muhammad Nasir. Nu mawi di Prapat namina teh di Papua teh di Raja Ampat. Parantos aya lulusan tis Taipi. Urang itu asli. Urang itu asli. Wadana sagala rupina ge orang gitu. Ngan lamun di taros ku bahasa Indonesia, ngawalerna ku bahasa Sunda.
Bahasa Sundana teh leleb. Padahal orang itu asli. Orang itu asli. Dia menyampaikan, Ustaz, 5 atau 6 tahun di sini harus sudah ada persatuan Islam. Di ditu mah upami bade tabligh teh tekenging meser motor, kajun tebih ge ulah-ulah kana motor. Di ditu mah kana parahu. Nah, kapan kana motor mah bade ngalanggung ka mana? Upami ngalangkung Karawat teh seueur buaya. Jadi di sana itu Ustaz, daripada beli motor lebih baik beli ini. Jangan meser para ukir langkung 25 jutaan, tamih we paningan sareng. Naon teteh mesinna aya 2 ka aya 4 ka naon lah nukar itu tak. Kirang langkung mungkin kana 30 jutaan. Nya sami we sareng motor di urang. Ngan itu mah nya di mana atuh cekeng solarna? Ya kita bawa yang lain. Suruh dia di solaran, tak urang mah di ditu nurut gitu, nurut ka penumpang cenah gitu. Syukur aya kitu mah. Kayak dikirimlah parahu sabaraha hiji. Nah, seperti itulah. Jadi dengan demikian, Panasir teh teu kieu. Da malum Panasir teh atuh jalmi cerdas. Saya jauh-jauh sumping ke Tuan Hasan ngadong di pasihan dongeng teu kitu. Dongeng nu eta mah tuh abdi ge apa teu kitu. Panasir cerdas sebagai murid, Hasan lebih cerdas. Kaita ari guru sareng murid kana cerdas teh ka urang we ngahuleng pan. Urang ge ngahuleng gitu. Ari urang pan buru-buru eta teh ulah ku batur pan gitu teh. Tapi Hasan itu tidak. Kieu. Jadi Indonesia terpelihara, terjaga sampai sekarang ini itu tidak lepas dari kontribusi para ulama, termasuk adalah ulama-ulama persatuan Islam. Nah orang teh ari nyebutkeun kitu kumaha ieu teh da aya perasaan ngabisi ieu teh bagian tina ngabatalkeun ya amal-amal sepuh-sepuh urang. Ngan ieu upaya untuk menjegal dan menutup serta menghapus bagian tina sejarah. Muni asapang NKRI nah itu teh mah. Muni asapang Indonesia padahal urang teh bade saha anu ngawangun ieu teh pan urang sadaya anu ngawangun. Bukan berarti bahwa kita menafikan mereka, tapi tentu saja tidak boleh juga kita dinafikan. Nah maka dengan demikian sampai hari ini, sampai detik ini persatuan Islam terus saja melaju dengan pengajian-pengajiannya, dengan dakwahnya dan juga dengan tarbiyahnya. Entah berapa wakaf kaum muslimin yang dijadikan nadirnya itu adalah jamiah kita, dan juga titipan-titipan baik itu berupa pesantren, persekolahan dan juga majelis-majelis taklim, itu semuanya terisi oleh mubalik-mubalik persatuan Islam. Tidak ada Ustaz Abu Rahman, ada Ustaz Latif Muhtar. Tidak ada Ustaz Latif Muhtar, ada Ustaz Siddiq Amin Allahu yarham. Teu aya Ustaz Siddiq, aya Ustaz Profesor Abu Rahman. Teu Ustaz Profesor Abu Rahman aya kene, aya Ustaz Aceng Zakaria. Ya, pun lanceuk we tah Ustaz Uu ngantunkeun pan urang bingung. Di Tasik teu aya Ustaz Uu manawi teh moal engal-engal mayuna. Tapi ya walau bagaimanapun akan ada muncul yang melanjutkan estafeta perjuangan. Tapi itu hidup berjamiah itu ternyata moal dugikeun ka pareug. Aya we anu neraskeun. Teu ku urang ku anak urang, teu ku anak urang ku incu urang, ku buyut urang teras we. Inilah kalau kita
berjamiah. Tapi kalau seorang mewakafkan kepada perorangan, baru saja ditinggal wafat oleh ayahnya, sudah dimiliki oleh anaknya, diakui oleh incuna atau saya bedanya, tapi dititipkan ke jamiah, itu nukawitna 100 meter jadi 200 meter, nukawitna 10 tumbah jadi 200 tumbah, jadi sahektar, jadi lega, janten makmur, janten subur. Inilah hidup berjamiah di jamiah kita. Dan tentu saja, mengapa orang tua kita mengambil sebuah moto suratun musaggaratun anil Islam wa hikmatul asna, miniatur dan memang leres. Bade salat hoyong luyu sareng Quran jeung sunnah di masjid urang. Bade taraweh luyu sareng Quran jeung sunnah di masjid urang. Jumaahan hoyong lepas tina mang pirang-pirang anu urang teu panuju di jamaah urang. Atuh cenah ieu teh hoyong umroh, hoyong ibadah haji, aya bimbinganana. Bade ngawakafkeun aya bidgar wakafna. Hoyong nyakolakeun aya pasantrenna. Maot kuburkeun di pajaratan urang, di makam urang. Teu aya anu ditengok, teu aya anu dipaparin jenengan. Suratul musaggaratun anil Islam. Tinggal ditanggung berat lahir dugi kangantunkeun, teu aya anu kakirangan. Naon kirang naon? Ieu mah rek salat subuh wae bingung. Dugi kamu muncul patarosan, Pak. Ustaz, kumaha abdi upami salat subuh na makmum kanu kunut pada besok aya wae patarosan teh. Nyawe ku urang teh diwaler, urang atuh anu jadi imamna kan gitu. Nya tah cenah abdi teu tiasa jadi imam, ngamakmum nyawayahna we teu kumaha deui. Eta teh kara-kara urusan anu nomor hiji, teu acan urusan itu urusan itu. Kamari tos di Mekah, didinya kumaha ka Mekah teh? Kitu we. Kitu wae kumaha? Kitu wae teh kumaha? Eta cenah tiasa teu tarbiyah. Naon aya tarbiyah teh tuh ya. Eta maredog jam sabaraha? Biasa we cenah abdi mah tengah wengi meh lowong. Atuh setanna ge keur sarare atuh gitu. Aya oge cenah abdi mah bala isya atuh tos barulih setanna cenah. Aduh nya janten inilah suratul musaggaratun anil Islam. Nalika dikuburkeun kieu yeun upacarana. Teu aya ngawururan kemana? Teu aya anu itu teh. Beres, roes. Teu dipasihan jenengan. Da memang teu kene. Sok aya di urang eta cenah atuh da milih pagentos, justru kumargi dipasihan jenengan jadi pahili. Aya kajang kenal di Bandung, ari di Tasikmalaya, nyata sok narurutan di di Bandung mapan kitu. Sabana rayot sumping ka pajaratan, ka makam, ka astana. Tos waduh dirinya teh aya jenengan Ojo Sutarjo. Itu atuh sadayana sing salegrup cararik dirinya teh maraca itu maraca ieu. Ari teu lami sumping tah anu ngurus pajaratan di dinya. Itu kuncen. Aduh cenah haturan nuhun. Tiasa rurumpaheun ka dieu. Tos laminya cenah keluarga Pak Ojo. Ke cenah bade tumaros. Ari teh Pak Ojo nu mana? Ieu teh Pak Ojo nu palih dinya atawa Pak Ojo nu palih ditu? Abdi mah Pak Ojo palih dieu. Oh, punten. Ari Pak Ojo nu palih dieu mah tak kuburan sanes ieu tapi di ditu. Nu matak lamun bade ceurik entong di dieu di ditu. Tuh jadi kitu. Tuh jadi pahili. Jadi pagentos ya. Itu
Jadi inilah suratun musaggaratun anil Islam. Bade infak, bade sodako, aya KLP PZU. Teu damang, tadi dia itu urang teh. Numawi Al Ustad Kiai Aceng Zakaria hoyong kagungan tempat anu tiasa ngarawat anu teu damang. Ulah dugikeun ka rumah sakit itu orientasinya itu kapitalis. Gitu. Numawi di Jakarta mapan parantos rumah sehat sanes rumah sakit. Supados panginten robih mindset. Jadi mindsetnya itu jangan rumah sakit tapi rumah sehat. Sabada aya BPJS jalmi-jalmi itu jadi ka dokter teh asa remen gitu. Da bongana pan sabada ieu lebar cenah ieu teh iuran. Kumargi iuran kenaon cenah teh dipake mah kitu teh nu matak lihat meusan dokter. Padahal biasana mah lamun lihat meusan ngabaso we nu lada. Moal aya ayeuna mah. Nah lebar ku BPJS. Lamun lihatna teh rada lami teh eta teh engal we nasi rames padang beres sakitu teh. Ayeuna mah moal aya anger we. Nah pas eta mayar BPJS. Jadi we numpuk di dokter ayeuna teh. Kanggo margi kitu insyaallah salami jamiah persis dipriogikeun ku umat. Jamiah persis bakal aya. Sarta salami jamiah persis tidak dibutuhkan oleh umat di zaman sekarang tidak akan ada. Tinggal barangkali bagaimana kita meningkatkan hidup berimamah, berimarah, berjamiah di lingkungan jamiah persatuan Islam. Lamun ayeuna jamiah urang di etam ti cabang teh mustahil teh aya sabaraha urang. Pada zaman Umar bin Abdul Aziz mah kitu. Sabaraha urang teh ternyata mustahil itu ada 3/4. Ari Muzaki ngan sabaraha? Dirobih ku Umar bin Abdul Aziz. Ternyata dengan program 1 tahun 2 tahun Muzaki naik jadi setengahna. Mustahil kantun setengahna. Tingkatkeun deui program teh. Muzaki naik jadi 3/4, mustahil kantun saparapat. Tingkatkeun deui dugikeun ka mustahil teh. Ya diminimalisir. Tapi kita teh bidang ekonomi di cabang teh bakal aya dugi ka ditu. Dugikeun ka urang teh mandiri. Jadi sebuah jamiah anu bade sakola, bade masangtrenkeun teu sesat. Ruang riung mata jadi untung sarta kaditu ka dieu oge teu boleh tepang teh sareng jalmi-jalmi anu saroleh. Para pengusahana dermawan, fuqarana ahli ngaduna. Para ulamana galituk, umarokna adil. Bukankah sebuah negara itu akan berdiri apabila pilar yang 4 ini kuat dan kokoh? Kahiji ilmu ulama, ku ilmu para ulama. Iman teh tiasa kuat ti usaha. Naon pangna urang ayeuna make jeung jorojoy hoyong umroh angkat ibadah haji, usaha teh pan ku ulama. Bade teu kabita kumaha. Anu mulih di haji saur hadis pan disebutkeun faman hajjal baita walam yafsuk walam yarfus raja'a ka yaumin waladathu ummu. Sing saha jalma anu haji ka Baitullah di ditu teh teu rafas teu fasik, tidak melanggar, dia kembali ke tanah air tak ubahnya seorang bayi yang baru lahir.
jadi jalmi anu dihampura dosa. Saha nu teu hoyong. Al umratu ilal umrati kafaratun lima bainahum. Di umroh ka umroh jadi kifarat dina dosa-dosa anu parantos kalampi. Pengusaha anu teu taat, anu rajin maksiat mapan dipaparin harta anu sakitu seueurna teh. Kalaka dipake kanggo untuk memperlihatkan kemewahan dan dipakai untuk kemaksiatan. Tapi harta anu melimpah tumiba ka jalmi anu saleh pan jara di bahan-bahan kasolehan. Nikmal mal salih lirrajulis salih. Harta anu saleh bakal manfaat, bakal barokah lantaran dipasrahkeun ka jalmi-jalmi anu saleh. Kumargi kitu salami urang Jamiyah Persatuan Islam di Pikasono, di Pikamelang, di Pikahoyo ku umat pasti bakal aya. Ngan kitu di Jamiyah mah siga urang kagungan istri. Kapan upami urang kagungan bojo teh pan wajib nganafkahan. Jadi di Jamiyah mah wayahna urang teh kedah nganafkahan. Sanes nilari nafkah. Kalau kita mencari nafkah di jamiyah, jamiyah akan padam. Tapi kalau kita memberi nafkah ke jamiyah, jamiyah itu akan naik. Kita akan meningkat dan jamiyah pun akan meningkat. Urang moal dong lah, tapi jamiyah bakal naik. Tapi kalau setiap orang itu mencari nafkah di jamiyah, tidak menafkahi, maka jamiyah akan hancur. Kitu panginten eta teh rumusna teh. Kumargi kitu alhamdulillah urang sadaya masih keneh ruang riung di Jamiyah Persatuan Islam. Aya keneh anu maparing keneh nasihat ka urang. Aya keneh anu ari ikhlas ngawujudkeun rupi-rupi program anu eta program teh sadidinten kealaman ke urang boh dina patali sareng urusan ibadah sehari-hari tikawit salat infak zakat sedekah saum dugikeun ka tedamangna dilayan ngantunkeunana dijajabkeun disampurnakeun naon deui da mun sakitu-kituna urang teh keur mah ieu teh urang teh aya di alam dunya teh yang sakitu-kituna salat sapopoe teu nyuna zakat ngaluarkeun ka mana wae najan diniatkeun ieu teh ngaluarkeun zakat tapi lamun teu puguh sok-sokanana sanes kamustahikna teu sah zakatna sedekah lamu wae masantrenkeun ternyata kanu tojanya sareng keyakinan urang justru malah jadi bumerang nya kitu deui nguburkeun mayit wae teu luyu sareng katangtosan malah beres teh justru malah namihan kewajiban sanes bae ka anu ngantunkeun malah nu hirup jadi tatempuhan kedah itu kedah ieu kedah malaksanakeun itu malaksanakeun ieu tah dina lebah dieu mah insyaallah Jamiyah Persatuan Islam jika dijaga dipelihara sesuai dengan kaidah asasi dan kaidah dahil akan menjadi suratun musaggaratun anil Islam wa hikmatuhul asma. Eta teh namanya suratun musaggaratun teu acan ketepan kumaha ngawujudkeun mengokohkan dan membuktikan daulatul iman teh kumaha. Urang teh pan ti bumi teh lamun teu hijrah maka dia da acan kantenan tepang sareng ihwatu iman. Da acan kantenan urang teh ka simeuh ka sibgo. Tapi ku ayana hijrah ti bumi ka dieu pan Umar mah dugi ka Tanawub. Tanawub teh naon kitu pilih gentos.
ayeuna tatanggina ta enjing Umar upami dinten ieu Kangjeng Nabi nerangkeun ieu saurkeun ka Umar ke lamun giliran Umar nerangkeun dugi ka kitu dugi ka tanawum tolak ilmu itu sampai seperti itulah karena memang Islam itu agama detil bukan agama tanpa ilmu tanpa pengetahuan. Tah ieu teh insyaallah mudah-mudahan jamiah urang sadaya ditantayungan salamet tur disalametkeun margi sasi ayeuna Agustus tu sasi September kaping 23 dugi ka kaping 26 insyaallah urang baris muktamar sanes bae mung warga Jawa Barat tapi aya oge anu ti Sumatera Utara ti Kalimantan Utara ayeuna mah di perbatasan antawis Indonesia di Kalimantan sareng Malaysia teh tos aya pasantren urang pesantren Tafakuh Fiddin pesantren Persatuan Islam Internasional margi muridna sanes wae urang Indonesia aya oge urang Malaysia ku gubernur peletakan batu pertama lagi malah Pak Gubernur menyatakan Pulau Sebatik karena di sini ada pesantren kita nyatakan sebagai pulau santri tuh pulau ayeuna mah santri teh Pantasik mah kota itu kota santri duka di mana kota kiyaina ya tah ari di Tuban jeung pulau santri insyaallah kumargi kitu launchingna engke kaping 27 Agustus dinten Sabtu janten eta teh stadion si Jalak Harupat teh eta teh usina teh 40.000 lamun urang Tasik teu aya di dinya duka kumaha sin kuring kedah ngawalan ka Panasieun saduus ari urang Tasik aya duka itu duka raya duka aya itu janten nya panginten utamina ti ibu-ibu persistri itu 40.000 upami sadayana kaeusian 40.000 janten urang Kabupaten Bandung tos yakin lebet ari 20.000 mah Kabupaten Bandung pada wah di dinya ica-ica ngan lamun seuk urang Tasik teu aya tah kumaha maju saya insyaallah mudah-mudahan urang Tasik ngiring nyumarakeun supados langkung lengkap kita bukan hanya bertemu jasad tapi kita bertemu batin bahwa kita masih memerlukan jamiah ini untuk terjaganya terpeliharanya kemurnian ajaran Islam sing tiasa karaosan ku barudak urang engke jaga panna bojo urang pala putra urang dicana ka dieu teh lantaran urang ge nikmat gitu. Nikmat kita berjamiah, nikmat kita berimarah di lingkungan jamiah Persatuan Islam. Oleh karena itu kita memang harus menginventarisir sejumlah moto-moto yang ada yang diletakkan oleh orang tua kita. Apa itu yang dimaksud dengan daulatul iman? Mengokohkan, membuktikan daulatul iman, mewakafkan diri untuk Islam karena Allah itu seperti apa. Panginten eta teh pembahasan urang salajengna kamu ngawujudkeun salah sahiji perwujudan anggota warga Persatuan Islam. Rupina mah sakitu anu tiasa kadugikeun kumargi hujang kene bila aya patarosan mangan. Upami teu aya urang pungkas wae. Mudah-mudahan urang salamina dipaparin ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala sarta urang salamina aya dina beungkeutan
iman oge beungketan Islam. Insyaallah mudah-mudahan doa urang sadayana ditampi kalawan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wal aqu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.